ayah teh nya. Ya, Ah, di mana? Ini. Oh. Rek ka mana meuni gaya teuing eta rek ka mana? Mau ke mana mau? Oh, dia itu make kantong dua, itu itu dua digigir dia hiji. Kantong celana kan ieu mah kantong celana. Iya, tah jeung Kantong ieu. HP eta mah pan. Ah, cigana eta mah rek janjian meureunna. Janjian naon eta geuningan anak HP we ti tadi ti, ti, Eh pareum di keur ti dihirupeun. malam keneh ke ketemuan rek naon eta teh di dinya. Ketemu jeung saha atuh? Oh, ketemuan jeung saha, jeung Gimana saha. teh? Ayeuna rek ka mana? Moal ka mana? Awas ya. Da nyaho lah bunda oge eta tah di dinya tah. Eh, ini mah. Ah, awas tingalikeun. Paus dah, paus. Pada mereka janjian urang ih aing ya. Ya. Beupeung ieu, beupeung ka jero ieu. Si ayah ka mana si ayah? Sana. Itu ayah rek ka mana ayah? Ah, bohong.